Eta salah satu contoh Mbah Muhyiddin, Mama Muhyiddin Parungsak. Lamun Mama Sempur, Mama Bakri ndek ditanya masalah ku Kiai ti Jawa Tengah 10 masalah. Mama Bakri geus nyeuneula we masalah 10 masalah nu bakal ditanya, diteundeun di luhur di dinya. Ngebeng-beng gede terus tempelkeun di dinya. Tamu datang Kiai ti Jawa Tengah sababaraha kiai di antaranana Kiai Abdul Hamid. Assalamualaikum, cak santena, kumsalam. Mangga cali-cali cai duduk-duduk bere cai. Bari kieu neuleuhan lafad-lafad nu aya di dinding di antara nu kabaca. Jahil percis. Naon nu ndeuk ditanyakeun geus aya kabeh di dinding. Masyaallah, cak kiai di Semarang. Ieu mah teu kudu kapanggih jeung mama, urang geus dijawab ti heula di dinding. Ya Allah ya Rabbi. Mun urang bisa kos kitu pake main cimplong. Waduh, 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 waduh. Oh, ya Allah, ya Rabbi Gusti. Iyalah hamba-hamba Allah. Diberenya ho ku Gusti Allah, tapi jalan lama biasa bae. Henteu asa aing, henteu kumaha. Masya Allah, kitulah ahli-ahli Allah nu geus datang ka tahapan ma'rifatullah. Jadi urang ya tercengang kadang-kadang, kaget kadang-kadang, geusna ojaheuh. Iyalah ilham terhadap para aulia-aulia Allah. Masya Allah karim. Aya kiai hayang nyaoku tenar-tenarna Mama Bakri kaistimewaanana. Maka datanglah salah seorang santri timsir kiai. Hayang nyaho kaistimewaan Mama Bakri. Katropong ku Mama Bakri. Padahal nyana teu ngomong kasah-kasah. Namu sanggeusna namu milu ngaji. Katempo meureun ku Mama Bakri. Mama Bakri gabahas bismillah timimiti ba huruf jar ismi majrur lamat jana kasoh zahir. Ismi mudhof Allah, ismun karim mudhofun ilaih, ar-rahmani jadi sifat awal, ar-rahimi sifatna sifat hakiki ari pelanggaran beres. Gus ku Mama Bakri di elal bismillah subismina subismun terus susus gelat domatu alal wawi wong terus datang ka beres dia. Terus ku Mama Bakri teh kitu diasupkeun kana panmaani. Terus diasupan ku pan naon kitu mantek. Terus pan bade. Di dinya lah timbul munazaroh. Rame bismillah teh timimiti sakali ngaji dua kali tilu opat kaharti keneh ku santri-santri. Barang geus saminggu mah geus teu kaharti. Eta cacak-cacak santri baheula. Ku ari mang mimiti ngaji ge haju teu kaharti bae kan. Kadituna eta kiai timsir teh senyum-senyum bae. Seminggu masih kaharti. Barang geus lewati seminggu mah nyana geus teu kaharti sarua bae. Pohara jasa ilmu. Tidinya lah langsung menehal yang berguru ilmu hakikat ka Mama Bakri. Lantaran kanyahoan isi kandungan hatena. Hayang nyaho coba ilmu mama datang ke mana iya. Ku mama diteruskan bah terus. Duka harti dek hentu terus bah. Woyo datang ke teka harti ku jalan. Itulah ahli-ahli Allah. Jadinya kakar taslim berarti istimewa Mama Bakri. Orang pun ngaji di Mama Bakri biasa baik. Artinya biasa baik. Biasa uhluya, tapi ketika ya masalah nurumit seakan masalah nurumit di otak Mama Bakri. Ilah ahli-ahli Allah. Almarhum Abah itu agrat mitoha Abah Bapak kolot kula minjihati umi. Manehna masantren di dieu sok ngusna jago nasrib sagala rupa bahkan hikmat bagi jago jasa nang tangan gelutnya nama sebab boga rasa ti Banten. Tuh golok mau jadi potong-potongkeun ku jana. Eta bapak kolot
Masantren lah ke benda bareng jeung Habib Lutfi. Habib Lutfi mah rada ngoraan nyana mah kolot. Habib Lutfi budak. Ngaji beres terakhir ka Mama Bakri. Ti dieulah ka imah, ti imah kawin. Sanggeusna kawin terus masantren lah bil barokah tabaruk ka Mama Bakri masantren ka ditu. Naik kereta langsung datang, sanggeusna datang di surah ku mama. Cek mama teh mama santren bae bagus. Tabaruk bil barokah lain letik-letik ganjaranna ngan tetep ai qodo anin makudu di qodo salat. Eta di kereta pancen di qodo. Asa di pepuhan mah pan beungeut. Nya anyar pan. Kodo, cek mama, kudu di kodoan, ngaji mah gampang kodo heula. Beuh, cek bapak kolot, mata aing mah eta bang. Aduh, cek bapak kolot geus aing di kodo mah heula. Kodo langsung beres, isuk dah ngaji deui magrib. Ngaji mah geus bisa, cek jana. Maju, aya ilmu jurigan. Mual beres segala hikmatan geus pasrah bae ka Allah maningan geutu kudu sagala tuturak digolok tuturak ditebak jang naon heuh ceuk ka bapa kolot ka aing deui bae ka aing deui bae jagana satungtung jadi piceun mah ilmu disurah bae isuk ngaji kitu deui bae hoog meureun eta ilmu nang muasaan. Padahal mah perang henteu naon henteu jang naon cenah ilmu kos kitu. Jalamun paeh mah teteh jadi siksa cenah ilmu kos kitu teh. Keisuk gaji kitu deui ah ka aing deui bae. Piceun ku nyana. Geus mali wirid-wirid ilmu hikmat mah geus bae. Geus pokona ngaji ieu bae mah nasrib ngelal ngasal. Geus pinah geus bae geus dikadinyakeun. Bagus cek nyana kodong geus. Ilmu juri geus dipiceun. Ngan aya kedeh jeung jeungna eta di jero hate aing si hicicing di mitoha padi mah sorangan. Di mitoha padi mah sukulon haju boga pikiran gos kitu. Kan pan bapa kolot kitu tah. Aing si cicing di ibah padi mitoha di imah padi kanyahoan keneh bae. Kanyahoan keneh bae tah aing di mitoha bae teh teu naonan ceuk mama bakri teh make jeung boga pikiran-pikiran gos kitu. Atuh ieu mapasrahkeun bae ka Gusti Allah ja ibadah mah di mana ge jadi bedek di mitoha ka Allah, ibadah deuk di lembur sorangan ka Allah. Make jeung hayang ditutur-tutur ku masyarakat. Ka Allah deuk di mana bae hirup Allah, ibadah bae urang ibadah Allah mah di dinya aya. Geus teu kudu mikiran hayang boga santri, hayang boga masyarakat. Kamar riya nu kos kitu mah. Aduh, aing dipeupeuhan deui bae. Cek mitoha beres geus aing mah geus lah kumaha Allah bae geus lah. Gas kumaha Allah we. Beak geus kabeh di jero hate teh geus kabeh. Kumaha Allah. Bagus kuari mah jagian teh jeung Mama Bakri. Geus di jero hate teh geus lempeng kuari mah hiji kodong geus. Eta pan batur teh jawab lalakon eta santri. Teh anu saja betul ya, pan aing ka sorangan mah nyaho. Aing eta. Ilmu juri geus dipiceun. Cicing geus wari mah geus lempeng jasa. Kunaon aja mikiran kumaha napakah. Kega napakahan pamajikan jeung anak ti mana atuh kulaon boga pikiran kos kitu. Teu beres boga pikiran napakah kitu mah ibadah encan naon encan. Lempengkeun ka Allah ti pondok keneh ulah mikiran napakah. Jakuari ge usaha henteu naon henteu kawin dikawinkeun. Haji di modalan eta nang saha? Atuh ka ditu ge moal teu kitu ka jeung kumaha ge? Heueuh oge nya cek bapa kolot. Ji jaheuh. Ah dilempengkeun. Kakarak lempeng geus kuari mah geus lempeng cek kana. Ngaji nu bener. Tetek saha tanu nganyahukeun kos kitu pan hese eta. Ya Allah ya Rabbi. Karasa ku sorangan. Bodoh mantak. Geus cek bapa kolot ka dieu bae ngomong ngaji naon deui mendek ngaji ilmu marifat bae di surah deui bae sagala hayang ngaji marifat sagala naon kajawan bae aing kudu kumaha tuh ieu cek jeung tambah
tegos gitu kajawan bae. Ya Allah ya Rabbi. Lain letik Mama Bakri. Masya Allah. Nu mantak teu eureun-eureun di zarahan, lain ku muridna jeung alumnina bae. Berbagai manusia, berbagai kalangan zarah. Kunaon? Masa hirup nangis usul ilallah. Kos kitu ialah wal arif yang puluh ialah suhudil kudrot kabaca ganate nilai langkah-langkah jelema urang ge saliwat maka baca asalaya jelema rapih bagi make baju nahaju make sesengirata tajam luar biasa beuh buuk nage dirapian mual teh hayang nyandungnya jelema kosku lain deh sapatu nage mengkilap wuih pohara. Atawa ya jelema Rudin tambal tepil. Oh geus kajahoan susah berarti. Lain marifatullah susah. Nu jelas ku ahli Allah mande kumaha bae kajahoan innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum urangna deket ka Gusti Allah dibere. Ketika jelema datang ka hiji jelema begitu datang deket digupai kadieu urang ge ka Gusti Allah kuari Allahumma seakan urang jauh ketika urang geus usul moal hayang Allahumma'an sebab cak Allah kadieu teu kudu Allahumma'an kadieu mentek man sagalani zikri an mas'alati saha jelema anu katungkul zikir ka kaula teu kaburu menta ataituhu afdala ma utiya sa'ilin ku kaula bakal dibere leuwih utama tibatan nu mararenta dina harti maneh geus bae zikir ka kaula lantaran kula geus aya di hate maneh geus teu kudu barang penta aing nyaho jasa kana kamaslahatan anjeun isuk kamaslahatan kudu sakitu isuk kada poe isuk bae kudu sakitu minggu hareup kudu kamaslahatan anu boga duit sakeran daun hareup engke bakal boga anak kamaslahatan teh hayang eta hayang eta eta geus ulah kudu punta penta aing leuwih nyaho kamaslahatan sia sebab sia dedeketan jeung aing isuk pageto taun hareup dan selanjutnya ku aing geus dikayahokeun kamaslahatan jang maneh anak maneh incu maneh geus teu kudu punta penta zikir sia ka aing mantak lo banu zikir aja tuh sholat ila man sagalani zikri an mas'alati jelema nu katungkul baik zikir ka kaula an mas'alati poho menta ka kaula jembung lantaran urang jauh bagegeroan pan urang jauh gegeroan zaid ka dieu abah ka dieu emak nu ngagero berarti jauh urang ge Allahumma ya Allah Allahumma seakan urang jauh ketika urang deket urang henteu emak henteu cak emak kaya ka dieu cak abah ieu ka dieu kitulah urang jeung Gusti Allah teh keur carita kikiasan heulanan padahal Allah mah kolik ngan ieu mah supaya kaharti ketika urang masih kana Allahumma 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 urang berarti jauh jeung Gusti Allah okos urang Ka'bah urang abah tungguan maka dia jauh berarti ketika deket jamual aya deket ngarendeng abah tungguan segera ngarendeng bolon sia iya supaya kaharti bahasa wali teh kos gitu. Bahasa wali teh kos gitu Tuhan Abdul Qadir ngejelaskan seperti itu urang teh kuari mah zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha ngadoa Allahumma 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 bo komo lamun aju aya cau ambon gede panjang doana Allahumma Allahumma komo Habib Rozak mah Allahumma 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 aduh pohara jasa giliran bae nu mere cau pendek doana nah ya Allahumma Allahumma jauh berarti jeung Allah deket mah moal Allahumma Allahumma an net nahnu aqrabu ilaih min hablil huwari wa nahnu aqrabu ilaih kaula leuwih deket tibatan urat genggerong lamun leuwih deket keur bahasa kitu isin jasa atuh Allah teh nyahuun kana gurak gerik urang teu pernah teu nyaho Allah teh ngadenge kana sagala rupa teu pernah teu ngadenge Allah teh ningalikeun kana teu pernah teu ningali yeh niku maha tuh la takhuduhu sinatu wala naum teu pernah nundutan teu pernah molor teu pernah sare Allah mah
emangna bos urang sok sare, emangna komandan urang sok molor. Gusti Allah malah takut husinatu wala naum. Atuh kan selalu dideleukeun urang karasa lain bahasa tapi karasa met isin dekut tapentana kau. Sebab sakumaha tadi tungguan abah jauh, abah menta jauh, SMS tu mantak SMS ge tapi jauh. Nu mantak SMS ge aku cinta padamu. Eta jauh berarti. Lamun deket urang ngarendeng jeung kabogoh urang, aja urang SMS aku cinta padamu. Wih gombal jeung anu. Deket sih pakai SMS atuh bilang aja sih. Wah, kalau gitu ini mah belum keluar waktunya dari gerobak udah keluar duluan kali. Jeung Allah, urang Allahumma jauh. Ketika urang geus deket tewani Allahumma tewani Allahumma namantak instruksi tinggal instruksi titah istis kok wali mual deke sebab naon nyana mah asal kertek betrek haji cedem bae asal kertek haji cedem bae iya anu selalu kun fayakun Allah teh ditibakeun ka maneh hayang naon sia nah carita urusanna naon aing leuwih nyaho kana kamaslahatan sia. Nggih sebaiknya mah ibadah ka aing ulah eureun-eureun. Hayu bae geura zikir ka aing ulah eureun-eureun. Sebab zikir lain kulisan. Azriku bilisan kizbun. Zikir kulisan doang bila kolbin bohong, wa wizrun dosa gede. Nah, anu bener mah azriku bilisan bal kolbi. Nah, kulisan bareng jeung hate. Sehingga deket ka Gusti Allah ku deketna embunga doa. Atuh rek doa aja Allah. Segala-gala nujian urang ge Allah nyangakeun sadaya-daya. Geus sia mah teu kudu menta lantaran sia dikanyahokeun jang